Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa wal Habibil Murtada Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa jwadihi wa dhurriyyatihi. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila jami' mu'allifil kutub khususan mu'allif hada kitab irsyad al-ibad. Nasallallahu ta'ala wa ila jami' al-wahid Sayyidi wa masyayidi Allah wa man wasala wa ila jami'i hadarati syarif khususan Sayyidi Akhiri Ahmad bin Allah Hidayatullah wa ila hadarati Sayyidi wa ila hadarati Sayyidi wa ila hadarati Sayyidi Nasallallahu ta'ala an tanfa'ana bihim wa barakatihim wa min ulumihim wa asrarihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati abaina wa ummahatina yarhamuhumullah wa barakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Orang awitan sesarengan kitab Irsyadul Ibadah hartosna petunjuk pikeun pirang-pirang hamba ila sabili rasyad menuju jalan petunjuk. Irsyadul ibadah nuduhkeun pirang-pirang hamba menuju jalan ila sabili rasyad menuju jalan petunjuk. Lil Imam Al-Fadil wal Hammam Al-Wasil Asy-Syaikh Zainuddin Ibnu Abdul Aziz bin Zainuddin Al-Malibari nafa'anallahu bihi amin ya rabbal alamin. Tengahna Bismillahirrahmanirrahim. Ieu kitab teh eusina petunjuk, aya hadis, aya mau'idoh, oge aya hikayat, aya kisah-kisah, oge aya bahasa fikihna. Jadi komplit. Alhamdu ari sadaya jenis puji anu opat lillahi eta tetep kagungan Allah. Alladzi zat
arsyadana anu tos nuduhkeun ieu ladi ka urang sadaya ila taatihi kana taat ka ieu ladi. Allah teh dat anu nuduhkeun ka urang kana taat ka Allah. Wajazarna sareng nyegah ieu ladi ka urang sadaya an maksiyatihi tina maksiat ka ladi. Wa asyhadu sareng ngayakinkeun kuring an kana sayaktosna kalakuan sareng tingkah la ilaha teu pangeran nu hak ibadahan eta maujud illallahu angin Gusti Allah. Iqroron karena ngaku biwahdaniyatihi kana tunggalna Allah. Wa asyhadu sareng nekadkeun kuring anna Muhammadan sanyana Kangjeng Nabi Muhammad Rasulullah eta utusan Allah. I'tirafan karena ngaku binubuwatihi kana kenabianana Muhammad. Wassalatu wassalamu wassalatu sareng ari rahmat anu dibarengan kalawan ngagungkeun. Wassalamu sareng kasalamatan eta alaman atas jalma arsala nu parantos ngutus hukaman saha Allahu Gusti Allah li irsyadil ibad pikeun nuduhkeun pirang-pirang hamba. Wa ala alihi sareng kakulawargina Kangjeng Nabi wa sahbihi sareng sahabatna Kangjeng Nabi al muhtadina anu meunang pituduh kabeh ila subulir rasyad kana pirang-pirang jalan petunjuk. Nah, jadi ieu sok urang harapan ti Allah teh dituduhkeun kana taat ditebihkeun tina maksiat. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila taatih wa zajjarna an maksiyatih wa asyhadu alla ilaha illallah iqraron biwahdaniyatih wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan binubuwwatih. Wassalatu wassalamu ala man arsahullahu li irsyadil ibad wa ala alihi wa sahbihi al muhtadina ila subulir rasyad. Wa ba'du sareng anapun dina saparantosna maca basmalah hamdalah shalawat salam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du sareng anapun dina saparantosna maca bismillah hamdalah shalawat sareng salam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pahada mangka ari nu hadir dina manah musannif al hadir fi dihni eta kitabun di kitab intakhabtuhu anu nukil kuring kana kitab min kitabai jawajir tina dua kitab Al-Jawajir wa Mursyidut Tullabi jeung kitab Mursyidut Tullab lisay kagungan milik dua syekh dua guru masyayikhil Islam pirang-pirang guru na Islam wa malakail ulama jeung dua raja na ulama gegedugna rodia muga tinggal bendu saha Allah Gusti Allah anhuma ti itu anu duaan eta Syihabuddin bin Ahmad Ibnu Hajar Wajiddina Zainuddin bin Ali al-Ma'bari wa hasyarna sareng muga ngumpulkeun Allah ka urang sadaya fi zumratihima dina kumpulan atau dina golonganana itu nu duaan
Ahmad bin Hajar al-Haytami wajidina. Wajidtu sareng nambahan kuring pihi dina itu kitab makana perkara yasuru anu ngabungahkeun minal ahadisi tina pirang-pirang hadis wal masailil fiqhiyati jeung pirang-pirang masalah bangsa fikih wal mawaidi jeung pirang-pirang papagah pepatah wal hikayati jeung pirang-pirang kisah hikayat lalakon. Jadi cenah sementara ieu kitab teh dicanak ditukil tina dua kitab, kitab Jawajir jeung kitab Mursyidit Tulab kagungan Syekh Islam dua jagona ulama anu luhur derajatna nu saperti gunung nyata Syekh Syihabuddin Ahmad bin Hajar al-Haytami Wajiddina Zainuddin bin Ali al-Ma'bari. Ieu kitab teh mugi-mugi Allah cenah ngumpulkeun ka urang sadaya sarta golongan anjeunna dina kabagjaan luhur derajatna amin ya rabbal alamin. Wajidtu sareng nambahan cenah kuring dina ieu kitab teh kana perkara anu matak ngabungahkeun tina pirang-pirang hadis anu matak ngabungahkeun oge wal masail fiqhiyati aya pirang-pirang masalah fikihna wal mawaidi aya pirang-pirang papagah pitutur wal hikayati jeung cerita hikayat lalakon wasamayatu jeung ngaranan kuring hahu kana kitab bi irsyadil ibad ku ngaran kitab irsyadul ibad ila sabilir rasyad nuju jalan petunjuk rojian harapanana bari ngarep-ngarep harapan ngadamel ieu kitab teh rojian bari ngarep-ngarep minallahi taala ti Gusti Allah taala al jawadi anu barahan ayyursyidani kana yen nuduhkeun Allah ka kami bihi ku sabab itu kitab oge nuduhkeun teh lain ka kami hungkul harapanana wajami al ibadi jeung ka sakabehna pirang-pirang hamba ila daril khulud menuju tempat anu abadi nyata engke kalanggengan di akhirat innahu sanyana Allah eta karimun dat anu maha mulya maha loman wadudun tur anu maha barahan. Rawa ngariwayatkeun saha asy-Syaikhani dua guru Al-Bukhari wa Muslimu tegasna Imam Bukhari sareng Imam Muslim an Umar bin Khattab tampi ti sahabat Umar bin Khattab radhiya muga tinggal bendu saha Allah Gusti Allah anhu ti Umar bin Khattab qala nyarios Umar bin Khattab kana cariosan sami tu nguping kuring Rasulullah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bari nyarios Rasul saur Rasul teh kieu ka Sayyidina Umar innamal a'malu binniyat pastina ari sahna pirang-pirang amal binniyati eta kalawan niat wa innamal likulli imri'in sareng pastina eta pikeun saban-saban jalma seseorang ma ari perkara nawa anu nganiatan si imriin kana emak jadi kumaha paniatanana paman mangkari saja makanat anu bukti naon hijratu hijrah nasiman ilallahi wa rasulih ka Allah sareng ka rasulna ka rasul Allah pa hijratuhu mangka ari hijrah nasiman ilallahi wa rasulih eta ka Gusti Allah jeung ka rasulna Allah sabalikna waman sareng sahajal makanat nu bukti naon hijratuhu hijrah nasi iman eta li dunyan karena mudag-mudag dunia yusibuha anu bakal menangkeun si iman kana dunia
niat ngaji karena Allah jeung karena Rasul pasti hijrahna eta niatna teh bakal diganjar pahala ngaji. Lamun niat ngajina karena ngudag-ngudag dunia na bakal dibikeun ngan akhirat moal kabagian. Abi imra'atin yankihuha atawa hijrahna teh karena wanita. Daek sote ngaji PDW aya kabogoh. Yankihuha anu bakal nikah si imri'in ka itu si imro'ah si iman ka imro'ah fa hijratuhu mangka ari hijrahna si iman ilama eta tetep kana perkara hajaro anu hijrah si iman ilahi kana emak. Eta cenah innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Pasti nari sahna kadeta innamal amalu ta innamal a'malu pastiana sahna pirang-pirang amal teh ku niat. Jadi teu niat mah teu make niat mah amal teh teu jadi. Contoh salat digidi Allahu akbar teu niat teu jadi. Sahna pirang-pirang amal contoh salat nya kudu make niat diantara. Babul iman ari eta babot martelakeun iman. Qala ngadawuh sa Allah Gusti Allah taala bari mahaluhur Allah ya ayyuhan nasu budu he ingat manusia budu kudu nauhidkeun aranjeun kabeh aya wahidu tegasna kudu nauhidkeun aranjeun kabeh robbakum ka pangeran aranjeun alladzi khalaqakum anu tos nyiptakeun ieu Rob ka aranjeun waladina jeung ka jalma-jalma min qablikum anu tetep ieu ladina sameh aranjeun la'allakum tattaqun mudah-mudahan manawi cenah aranjeun jadi jalma-jalma anu takwa nu sieun iqobahu kana siksaanana ieu Rob. Sahadai ari Allah teh eta alladzi zat ja'ala nu tos ngajadikeun ieu ladzi aya khalaqa tegasna nyiptakeun ieu ladzi lakum pikeun aranjeun al arda kana bumi taneuh pirosan kana amparanana aya bisaton tegasna amtaran yuktarosu anu diamparkeun ieu bisat wasamaa binaan jeung Allah teh nyiptakeun kana pirang-pirang langit binaan kan jadi tutupna jadi hateupna wa anzala sareng ngalungsurkeun Allah ladi minas sama iti pirang-pirang langit ma'an kana hujan cur ngucurkeun hujan Allah ti langit ti luhur tos dikucuran hujan kitu pa akhraja mangka ngaluarkeun Allah bihi kana itu ku sabab itu min anwa'is samarati tina pirang-pirang warna bubuahan. Tuh, tos dikucuran hujan, taneuh jadi subur, bari jil, wetu pelakan jara di salubur deui. Jadi we sabab taneuh subur, tangkal jadi subur, buahna jadi leubet. Eta min anwa'is samarat tina pirang-pirang warna buah-buahan. Keur naon eta teh dijadikeun buahan teh rizqon, eta teh karena rizki lakum pikeun aranjeun. Kulantaran kitu palataj alu maka ulah ngajadikeun aranjeun kabeh lillahi ka Gusti Allah angdadan kana bilangan kana syarik ae tegasna syuraka apil ibadati rejeng baturna bil ibadati dina ibadah ulah ngarejengkeun ka Allah wa antum bari ari anjeun eta ta'lamun arapal
annahu sanya Gusti Allah eta al khaliqu dat anu nyiptakeun wala yakhluquna jeung teu bisa nyiptakeun makhluk ka khaliq tapi khaliq Allah nu nyiptakeun ka makhluk. Wala yakunu jeung terbukti ya khaliq ilahan eta jadi pangeran illa man angin dat yahluku nu nyiptakeun man. Wa qala sareng ngadawuh Allah taala wa malam yu'min jeung saha jalma anu henteu iman billahi ka Gusti Allah wa rasulihi jeung ka rasulna Allah. Saha jalma nu teu iman ka Allah jeung teu iman ka utusan Allah fa anna maka saenyana kami eta a'tadna nyiapkeun kami anu agung lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir kabeh sairon kana neraka anu banget hurungna ae naron syadidah seuneu anu banget hurungna ngakukudag disiapkeun pikeun jalma nu teu iman ka Allah jeung teu iman ka Rasul. Wa ahroja sareng ngaluarkeun sa muslimun Imam Muslim an Umar bin Khattab tampiti sahabat Umar bin Khattab radhiya muga tinggal bendu saha Allah Gusti Allah anhu ti Umar bin Khattab. Amin ya rabbal alamin. Qala nyarios Umar bin Khattab bainama nahnu dina waktuna kami eta inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam caketeun Kangjeng Rasul nuju ngariung sareng Rasul Sayyidina Umar teh zata yaumin dina hiji poe idtola'a kaget jol teh alaina ka urang sadaya keur ngariung jeung Rasul torojol teh kaget aya nu datang saha rajulun hiji jalma lalaki syadidu baya disiabi nu banget bodas pakaianana wah kadinya torojol bodas pakaianana syadidu siwa di sa'ri banget hideung rambutna layuro teu ditingali alaihi atas itu rojul naon asaru safari tapak jalana teu katingali teu napak cek urang mah teu katingali urut tapakna teh jadi lungs ujug torojol aya duka ti mana jolna duka ti mana naonna teu katingali tapak jalana wala yaripu jeung teu anu terangeun ka itu si rojul minna ti urang sadaya ti eta nu keur ngariung teh anu kenaleun hiji oge wala yaripu teh nu kenaleun ka si rajul saha minna ti urang sadaya saha adun hiji jalma jadi cek urang mah teh nu apaleun hiji oge ka jalma eta nu datang ujug-ujug torojol tos torojol kitu teh hatta jalasa duikeun ka celek we calik eta si rajul ila nabi menuju Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam celek we kadon calik jeung Rasul tos kitu teh paasnada tuluy nyarandekeun eta si rajul rukbataihi ngantelkeun kana dua tuurna si rajul ila rukbataihi kana dua tuurna Kangjeng Rasul diantelkeun tuurna eta si jalma nu bieu teh kana dua tuur Rasul bari papayun-payun wa wadoa teras nyimpen si rajul kapaihi kana dua dampalna si rajul ala pahidaihi kana dua pingpingna Kangjeng Nabi dikieukeun kana dua pingping Kangjeng Nabi teh ke papayun-payun teh si ping nawanana teh dua tur teh diadakeun kana dua tur Kangjeng Nabi terus panangan eta nu jalma nu torojol datang teh namprakeun dua panangan kana naon tah dua pahana Kangjeng Nabi wa qala sareng nyarios si rajul cek eta si rajul teh nu tadi ujug-ujug datang ya Muhammad Hei Muhammad, akhbirni wartosan cenah kami
Wartoskeun anjeun ka kami anil islami tentang kaislaman. Cik cenah wartosan Nabi tentang kaislaman cek nu datang tadi. Faqala maka nyariosaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saur Rasul teh al islamu ari Islam eta antas hada yen ngayakinkeun anjeun an kana sayaktos kalakuan sareng tingkah la ilaha taidi pangeran nu hak ibadahan eta maujud illallahu angin Gusti Allah. Cek Kangjeng Nabi teh ngawartoseun dan naroskeun aik Islam teh kumaha. Wa anna Muhammadan jeung saestuna Kangjeng Nabi Muhammad eta Rasulullah utusan Allah hiji cenah. Wa tuqima sareng ngadegkeun anjeun as-sholata kana salat dua. Wa tu'tiya jeung ngadatangkeun anjeun az-zakata kana zakat tilu. Watasuma jeung puasa anjeun Ramadan di bulan Ramadan opat. Watahija jeung ibadah haji anjeun albaita ka Baitullah. Kitu soteh aya syarat ka Baitullah mah inistatota lamun seug kuat anjeun ilaihi ka Baitullah sabilan di jalana. Init jeung ngulang deui. Kuat keur init ka ditu teu kuat balik deui ulah waka. Qala nyarios si rajul sodakta bener cenah anjeun Muhammad. Coba eta ongko nanyakeun bejaan teh bener cenah berarti geus apal. Qala nyarios si rajul sodakta bener cenah anjeun Muhammad. Qala nyarios Sayyidina Umar bin Khattab ajabna kaget cenah kuring lahu ka si rajul cek Sayyidina Umar teh ko nanyakeun tapi bejaan siga geus apal cenah Allah kitu si urang cek sahata cek Sayyidina Umar yas'aluhu punten eta mah henteu saya nyebut goblok yas'aluhu naroskeun si rajul lahu yas'al ka Kangjeng Nabi wa yusaddiquhu jeung ngabenerkeun si rajul ka Nabi ongkoh nanya tapi geus apal cenah ngabenerkeun. Qala nyarios deui si rajul fahbirni ngawartoskeun anjeun ka kami Muhammad anil iman tina tentang iman. Cik tentang iman cenah kumaha Muhammad cek si rajul nu tadi kaget datang. Qala ngawaler Kangjeng Nabi antu mina kaiji yen kudu ngimankeun anjeun kudu percaya anjeun billahi ka Gusti Allah wa malaikatihi jeung percaya ka malaikatna Allah dua wa kutubihi sareng iman kana pirang-pirang kitabna Allah tilu wa rusulihi sareng percaya ka pirang-pirang utusan Allah opat wal yaumil akhiri jeung percaya kana poe akhir 5 wa tu'mina jeung kudu percaya anjeun bil qadari kana kepastian qairihi anu saena qadar wa syarihi jeung gorengna qadar minallahi ta'ala eta tetep ti Gusti Allah ta'ala. Qala ngajawab deui si rajul sodakta bener cenah anjeun Muhammad bener teh. Qala nyarios si rajul fahbirni wartosan cenah ngawartoskeun anjeun ka kami anil ihsan tina tentang ihsan. Naon ari ngaran ihsan teh cenah Muhammad wartosan abdi ceuk si rajul tadi nu datang. Qala ngawalar Kangjeng Nabi anta abuda kana yen ngaran ihsan teh anta budallaha yen ibadah anjeun ka Gusti Allah ka anaka kaya-kaya saanyana anjeun tarohu eta ningali anjeun ka Allah fa ilam takun tarohu maka lamun teu bukti anjeun ningali ka Allah fa innahu ingat saanyana Gusti Allah yaroka pasti ningalikeun Allah ka anjeun tuh ngaran ihsan teh kitu cenah
urang ibadah teh seolah-olah urang teh ningali ka Allah. Ngan lamun urang teu bisa seolah-olah ningali ka Gusti Allah, sing inget we cenah Allah mah pasti ningalikeun ka anjeun. Itu ameh ibadahna henteu usum-usuman. Usum keur loba batur, daek salat. Daerah bisa dicarekan coba. Ari eueuh batur mah nu apaleun antara salat. Aya nu ganggeureukeun salat, teu eueuh nu ganggeureukeun mah tara salat. Nah, berarti salatna teh lain karena Allah, tapi karena ditingali ku batur, sieun dicarekan jeung teu boga rasa eta salat teh wajib. Kitu we cenah ngaran ihsan mah anjeun ibadah ka Gusti Allah seolah-olah anjeun teh ningalikeun ka Allah. Ngan lamun anjeun teu bisa ningali ka Allah oge fa innahu sing inget we cenah Allah mah yakin jeung pasti ningalikeun ka anjeun. Qala nyarios da itu si rajul fahbirni ngawartoskeun anjeun ka kami anisaati tentang waktuna kiamah. Cik cenah wartoskeun tina waktuna kiamah anjamani wujudi yaumil kiamah tegasna wartosan nabi tina waktu ayana kiamah. Qala ngawaler Kangjeng Nabi mah henteu al-mas'ul ari nu ditaros an hatina itu saah a'lamu eta leuwih uninga minasail tinimang anu naros. Jadi cek urang mah abi mah nu ditaros teu terang, langkung terang anu naros. Mal mas'ul henteu ari nu ditanya nyata nu ditaros teh Kangjeng Nabi anha tina cirina kiamah bi a'lama eta leuwih uninga minasail tinimang nu nanya tadi teh nanya anak teh lalaki banget bodas bajuna. Qala nyarios deui naros deui cek urang itu si rajul pakhbirni ngawartoskeun anjeun ka kami an amaratiha tina ciri-cina kiamah. Cik cenah coba atuh ciri-cirina kiamah we. Qala ngawaler Kangjeng Nabi antalidal amatu ngagawekeun saha al amatu seorang amat robbataha kadununganna amat. Ngaran di ciri-ciri kiamah teh nu jadi amat ngagawekeun dununganana. Kudu nama dunungan ngagawekeun saha amatna, ngagawekeun pembantuna, pembantu ngagawekeun dununganana. Eta ciri-ciri kiamah. Cenah saidataha kadununganna teh nyata kadununganana ngagawekeun yakni ngarepkeun kami yaksuru uququl auladi lobana milaraan nganyerikeun pirang-pirang anak li ummahatihim ka pirang-pirang inungna aulad. Tanda-tanda kiamah teh cenah di ibarat nama si amat geus wani ngagawekeun kanu jadi dununganana tegasna ngarepkeun cenah maksudna teh kieu geus loba budak nu wani nganyenyeri ngagawekeun nu jadi inungna. Di mana-mana anak jadi raja, inung jadi badega, jadi pembantu. Tapi di mana-mana inung jadi raja, bapak jadi raja, anak naon? Jadi mulia milu jadi raja. Tapi lamun anak nu jadi beunghar jadi raja, saluhureun inungna dikekesek digawekeun. Payu amiluna hunna maka ngagawekeun itu aulad ka ummahat muamalata sayyidi amatahu seperti ngagawekeunana dunungan ka amatna minal ihanati tina ngahinakeun ka inungna ka kolotna ngahinakeun wasabi jeung wani nyarekan ka kolot. Ciri na kiamah eta teh teu beunang dipapatahan ku inung, teu beunang dipapatahan ku kolot, malah kolot
digawekeun, wani ngagawekeun ka kolot, wani nyarekan ka kolot. Ka inung wani nyarekan, eta tanda-tanda cirina kiamat. Wa antaro jeung bakal ningali anjeun al-hufata kanu nyaleker al-urata bari anu taranyang. Jaba nyeker teu disarnal teu disapatu, al-urata tataranyang buligir. Al-alata anu pakir ri'a al-syai kana nu tukang ngangon yatatawaluna pajangkung-jangkung fil bunyani dina bangunanan. Tanda-tanda akhir zaman ciri kiamah teh anjeun cenah bakal ningali jalma nu nyeker, jalma nu taranyang, bari pakir, tukang ngangon tapi pajangkung-jangkung cek urang pamewah-mewah dina bangunanan. Maksudna mah dina naon teh ongkoh miskin tapi bedegong. Keur mah miskin bedegong deui. Keur mah miskin naon deui? Heuras teuas di papatahan. Yakni ngarepkeun Kangjeng Nabi, nyarepkeun kami cik Kangjeng Nabi teh yasiru bakal jadi saha al-asapi lu pirang-pirang anu hina kal muluki eta seperti pirang-pirang raja nu harina geus saperti raja nu kaya sederhana. Tos kitu sumantolik ngaleos we si rajul nu tadi teh. Tos kitu palabistu maka meneng we kuring saur Kangjeng Nabi teh calik we kuring teh geus ngaleos eta si jalma nu tadi teh malian bari dina waktu lila. Icing we cenah naon sa Kangjeng Nabi tos ngaleos eta. Aya jamanan kasiron tegasna dina waktu lila. Sumakola teras nyarios Kangjeng Nabi ya Umar, naros Kangjeng Nabi ka Sayyidina Umar, ya Umar, atadri nah terang anjeun man sail, man ari saha sailu eta nu naros, cik cenah terang teu ya Umar, nun neme nu naros teh. Kultu ngucap kami saur Sayyidina Umar, Allahu wa rasuluhu a'lamu eta langkung uninga. Teu cenah teu terang Gusti. Allah sareng Rasul langkung uninga. Qala ngawalar Kangjeng Nabi fa innahu karna sanyana itu si sail nu naroskeun wae tadi Jibrilu eta teh malaikat Jibril ya Umar. Cek Kangjeng Nabi. Naon cenah datang maksudna malaikat Jibril tadi atakum datang Jibril ka aranjeun yu'allimukum nyata maksudna ngawurukan Jibril ka aranjeun dinakum kana agama aranjeun. Sabenerna mah tadi naroskeun ka Kangjeng Nabi teh lain hayang apal-apal teh ngan maksudna mah ngawurukan keur ka aranjeun nu aya di dinya keur ngariung teh. Jibril ternyata nu tadi teh teu paingan teu katingali tapak datangna, acukna kaget banget bodasna, rambutna hideung, terus naon deui mani naon cek urang mah teu kantos aya nu nerang terangeun jeung teh nu ningalieun, teh nu terang saurang-urang acan. Oh, saur Kangjeng Nabi sing horeng eta teh Jibril ngawurukan agama aranjeun. Qala nyarios saha Tajuddin As-Subki, Imam Tajuddin As-Subki, saur Imam Tajuddin As-Subki al-Islamu ari agama Islam eta amalul jawarihi. Islam teh eta pirang-pirang pagawean bangsa anggahota. Walayu tabaru jeung teu direken teu diitung itu Islam illa ma'al iman kecuali sarta kudu aya iman dina hate. Sedengkeun wal imanu ari kaimanan eta tasdikul qalbi ngabenerkeunana eusi hate. Walayu tabaru jeung teu direken iman illa ma'at talafudi kecuali sarta ngucapkeun bisyahadataini kana dua kalimah syahadat. Wa naqala sareng nukil saha An-Nawawi Imam Nawawi fi Syarh Muslim dina kitab Syarah Muslim ittifaqu ahli sunnati minal muhaddisin kalawan sepakat ahli sunnah minal muhaddisin ti golongan ahli hadis kabeh
wal fuqaha'i jeung pirang-pirang ahli fikih wal mutakallimina jeung ulama ahli usul. Naon cenah nu sepakat ala anaman ka atas sanyana jalma amana anu iman si iman bi qalbihi ku hatena si iman walam yantik jeung teu ngucapkeun si iman bi lisanihi ku lisanna si iman ma qudratihi sarta kuatkeun si iman ngucapkeun ku lisan kana eta bukti si iman muholidan eta anu abadi langgeng finnari dina neraka. Intaha parantos rengse itu kaul Imam Tajuddin As-Subki. Wa'lam kudu terang anjeun. Saur kaidah kalimatu i'lam la tu'ta illa bi maqamil ihtimam lima ba'daha. Kalau kata-kata ilam tari didatangkeun dina hiji kitab kecuali dina sabada ilam teh engke karitun aya anu leuwih banget penting kudu ditengetkeun cenah. Anahu sanyana barisanyana kalakuan eta yustarotu disyaratkeun fi islami kulli kafirin dina ka asup Islam nasaban-saban jalma kafir naon at-talafudu ngucapkeun bi syahadataini kana dua kalimat syahadat lal ityana lain ngadatangkeun bilabdi asyhadu kulapad asyhadu pal adhar maka rinu langkung dohir eta al iktifa'u cenah kaul dohir mah cukup bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah cenah teu kudu asyhadu tapi cukup we la ilaha illallah wa huwa ari itu iktifa ngalap cukup kula pad la ilaha illallah henteu ngau asyhadu teh muqtado kalami raudati nyata dorongan kalamna kitab raudah lakiniladi tetapi na ari perkara itamadahu anu tetegenan kana itulah disah ba'dul mutaakhirin sapalina ulama mutaakhirin eta istiratuhu nyaratkeun itu ba'du kana itu lapad tadi naon tadi asyhadu eta muqtado kalamil ubabi dorongan kalamna kitab ubab Palaihi maka eta tetep atas kalamul ubab lauqala lamun ngucap si jalma a'lamu lapad a'lamu ngayakinkeun kuring au asqatahuma atau ngagugurkeun si jalma kana itu asyhadu tadi syahadat ya faqala maka ucap si jalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lam yakun mangka bukti itu si kafir musliman eta jadi muslim lamun teu asyhadu mah waliba di aimatina sareng eta tetep milik sapalihna pirang-pirang imam kami ra'yun ari pendapat salisun nukatilu wa huwa pendapat nukatilu teh istiratu asyhadu nyaeta nyaratkeun lapat asyhadu au muradifuha atawa muradifna sinonimna itu asyhadu ka'alami serta lapat a'lamu ngayakinkeun kuring payambagi maka penting likuliman pikeun saban-saban jalma yuslimu anu asup Islam si iman naon al ihtiyatu hati-hati bi ayakula rupana yen ngucap si iman asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa mana asyhadu sareng ari artina lapat asyhadu eta a'lamu ngayakinkeun kuring wa ubayyinu jeung martelakeun kuring wa yustaratu jeung disyaratkeun naon tartibuhuma runtuyan susunanana itu lapat asyhadu syahadaten kudu tartib palayasihu mangka teu sah naon al imanu iman bin nabi ka kangjeng nabi qoblal iman billahi samemeh iman ka Gusti Allah teu sah iman ka kangjeng nabi lamun can iman ka Gusti Allah lal mualatu ente tuluy-tuluy bainahuma antara na itu tadi teh naon syahadaten walal arabiyata jeung teu basa Arab wa in asanaha jeung sanajan bisa ngaluskeun si jalma kana arabiyah lakin yustarotu tetapi na disyaratkeun naon pahmu makna
ngarti pahamna kana artina perkara talapadu anu ngucapkeun si jalma bihi kana ma wa huwa jeung ari itu ma eta anahu sanyana kalakuan eta la ma'buda teu aya nu disembah bihakin kalawan hak bil wujudi dina ayana illallahu angin Gusti Allah al munfaridu anu nyalira Allah bil uluhiyati dina ketuhanana wa yajida jeung yen nambahan saal musyriku jalma nu musyrik kapartu kana lapad kapartu bima kuntu kupur kuring bima kana perkara kuntu nu bukti kuring eta asyroktu ngarejeungkeun kuring bihi kana ma tah kafirna jalma musyrik teh ti dieu nambahan kapartu bima kuntu asyroktu bihi wa ana sareng ari kami eta bari uming kulidinin anu loba tina saban-saban agama yuholiku anu nyulayaan dinal islami kana agama Islam pala yasiru mangka teu jadi sahal musyriku jalman musyrik mukminan eta jadi jalma mukmin hatta yaduma sehingga ngumpulkeun heula si musyrik ila syahadataini kana dua kalimat syahadat dalika kana itu madkur teh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah firaudati kama sapertikeun kawal firaudati nu aya dina kitab Raudhah wal ubab jeung kitab ubab wakilah sareng dicarioskeun la yajibu teu wajib cenah naon ziyadatu dalika nambahanana itu dalik wa alam sareng kedah terang anjeun anal imana saenyana kaimanan billahi ka Gusti Allah eta i'tiqadun nekadkeun annahu saenyana Gusti Allah wahidun eta nu nyalira la nadira lahu teu bandinganan lahu ka Gusti Allah pidatihi dina dat Allah wa sifatihi jeung dina sifat Allah wala syarika jeung teu aya nu ngarejeungan lahu ka Allah bil uluhiyati dina ketuhanana Allah wahia sareng ari uluhiyah eta istihqaqul ibadati narima hakna kana ibadah wa annahu jeung saenyana Gusti Allah eta qadimun dat anu maha heubeul bari teu mimitina dat Allah maha heubeulna teh lab tidak anu teu kawitanana liwujudihi pikeun ayana Allah wa bakin jeung kekal langgeng abadi la intiha teu aya tungtungna abadi na teh Allah mah teu aya tungtungna aya teu aya mimitina heubeul teh mimitina oge kekal moal aya tungtungna li abadiyatihi wabil malaikati sareng nekadkeun ka malaikat eta i'tiqadun nekadkeunna teh cenah annahum saenyana malaikat mukramuna eta nu dimuliakeun kabeh la ya'suna bari tara maksiat malaikat Allah ka Gusti Allah ma kana perkara amaro nu marentah Allahum ka malaikat wa yaf'aluna jeung mari gawe malaikat ma kana perkara yuk maruna anu diparentah malaikat kabeh kana emma sodikuna tur anu jalujur kabeh malaikat bima dina perkara akhbaru anu ngabaritakeun ngabejakeun malaikat bihi kana emma wabil kutubi sareng iman nekadkeun kana pirang-pirang kitab kumacenah eta i'tiqadun nekadkeun annaha saenyana kutub eta kalamullahi dauhan Allah al azaliyu anu bangsa azali al qaimu anu tetep bidatihi ta'ala kana datna Allah ta'ala al munazzahu anu dibersihkeun anil harfi tina huruf was-sauti jeung tina sora. Jadi kalam Allah mah heubeul tetep datna dibersihkeun tina huruf jeung tina sora teu aya hurufan teu soraan. Wa anna kullama jeung saenyana saban-saban perkara tadomanat hu anu ngandung kutub kana emak hakun eta haku anallaha ta'ala jeung saenyana Gusti Allah ta'ala eta angjala ngalungsurkeun Allah kana kutub ala ba'di rusulihi ka sapalih pirang-pirang
utusan Allah bi alfadin hadisatin alawan pirang-pirang lapad anu anyar fi alwahin dina pirang-pirang papan au ala lisanil malaki atawa atas lisan malaikat wabir rusuli sareng iman ka rasul kumaha cenah eta i'tiqadun nekadkeun annallaha ta'ala sanya Gusti Allah ta'ala eta arsalahum ngutus Allah ka itu rasul ilal khalqi ka makhluk wa nazahahum jeung ngabersihkeun Allah ka itu rasul angkulin tina saban-saban sahiji wahimatin anu berat wahimatin teh anu berat anu seperti kokotor dibersihkeun tah rasul mah tina beberat nu seperti kokotor wanaksin jeung dibersihkeun tina kakurangan pahum mangka ari itu rasul eta maksumuna anu diraksa kabeh minas sogoiri tina dosa kecil wal kabairi jeung diraksa tina pirang-pirang dosa gede qoblan nubuwati dina sameh jadi nabi wa ba'daha jeung dina saparantos jadi nabi nubuah wa bil yaumil akhiri sareng iman kana poe akhir wa huwa ari yaumil akhir eta minal mauti dina maut il akhirima dugi ka tungtungna perkara ya ko anu bakal tumiba eta i'tiqadun cenah ngaran iman kana poe akhir mah i'tiqadun nekadkeun wujudahu kana ayatna itu yaumil akhir wa mastamala wa majeng perkara istamala anu ngurung itu poe akhir alaihi kana min su'alil malakaini tina pertarosan dua malaikat wa naimil qabri jeung pirang-pirang nikmat kubur aw adabihi atawa siksa kubur wal ba'si jeung hudang ti kubur wal jazai jeung babales wal hisabi jeung hisaban wal mijani jeung timbangan wasyirati jeung cukang siratul mustaqim wal jannati jeung surga wan nari jeung neraka wabil qadari jeung papasten wabil qadari sareng iman kana qadar eta i'tiqadun nekadkeun annama sanyana perkara qadarahu anu mastikeun Allah kana masaha Allah Gusti Allah bil azali di zaman azali la buddha teu menang teu min wukuihi tina tumibana ma wa malam yakdir jeung perkara nu teu nakdirkeun Allah kana ma yastahilu eta mustahil naon hukuuhu tumibana ma wa nahu jeung sanyana Gusti Allah taala marul Allah eta qaddaro mastikeun Allah al khaira kana hade wasyarro jeung kana goreng qobla khalqil khalqi dina sameh nyiptakeunna makhluk wa anjami al kainati jeung yen kana sakabehna pirang-pirang kainat pirang-pirang anu wujud bi qadaihi kalawan ketentuan Allah wa qadarihi jeung qadarna Allah wa roja sareng ngaluarkeun sa Ahmadu Imam Ahmad wal Hakimu sareng Imam Hakim an Abi Hurairah tampi ti sahabat Abi Hurairah radhiyallahu taala qala nyarios Abi Hurairah qala nyarios saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saur Abi Hurairah teh Kangjeng Rasul kantos nyarios ieu cenah jaddidu imanakum jadidu kudu nganyar-nganyar aranjeun kabeh imanakum kana kaimanan aranjeun gila ditaroskeun wa kaifa naon wa kaifa seperti kumaha cenah Gusti nu jadidu imanana
ngawetehkeun nganyar-nganyar keimanan abdi teh kudu kumaha? Caur sahabat naroskeun. Ya Rasulullah, qala ngawalar Kangjeng Nabi paksiru maka kudu ngalobakeun aranjeun kabeh min qauli la ilaha illallah la ilaha illallah. Tah ngucapkeun lobana eta la ilaha illallah dikir la ilaha illallah teh matak ngawetehkeun deui kana kaimanan. Wa syaikhoni jeung ngaluarkeun kana hadis Imam Bukhari sareng Imam Muslim an Utsman bin Malik tampi ti sahabat Utsman bin Malik. Kana hadis innallaha sanyana Gusti Allah eta qad harrama tetela geus ngaharamkeun Allah alan nari asup ka neraka sahaman jalma qala nu ngucapkeun si iman la ilaha illallah. Allah ngaharapkeun ngasup ka neraka ka jalma nu sok ngucapkeun la ilaha illallah. Ya betagi bari nyuprih bidalika kalawan itu kaol la ilaha illallah teh wajhallahi karena Allah. La ilaha illallah teh dikirna teh karena Allah. Wa Ibnu Asakir sareng ngaluarkeun kana hadis Imam Ibnu Asakir an Aliin tampi ti sahabat Ali radhiyallahu taala anhu. Radiya muga tinggal bendu salah Gusti Allah anhu ti Sayyidina Ali. Ti Sayyidina Ali anin Nabi tampi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam haddasani wartoskeun ka kami saha Jibril malaikat Jibril qala Jibril yaqulu nyarios saha Gusti Allah taala makhluk Allah la ilaha illallah ari dikir la ilaha illallah isni eta benteng kami ceuk Allah. Paman mangkarisa jalma dahola nu asup si jalma kana hisni kana benteng kami amana maka santosa maka aman si iman min adabi tina siksaan kami. Saur Kangjeng Nabi ngalangkungan ke malaikat Jibril saur Gusti Allah disebutna hadis qudsi. La ilaha illallah teh eta benteng kami saur Allah teh sajama anu asup kana benteng kami pasti aman santosa tina adab siksaan kami. Wa Tabrani sareng ngaluarkeun kana hadis Imam Tabrani an Abi Darda tampi teh sahabat Abi Darda laysat aya man min abdin hiji hamba yaqulu nu ngucapkeun si abdi la ilaha illallah kana la ilaha illallah mi'ata maratin kana 100 balikan illa ba'asahu Allahu yaumal kiamati kecuali bakal ngabangkitkeun ka itu Allah di hari kiamah wa wajhuhu bari ari raraina itu si abdin eta kal qamari lailatal badri seperti bulan purnama seperti bulan di malam purnama. Walam yurpa jeung teu dilaporkeun li ahadin pikeun hiji jalma yauma idin dina nalika poe kiamah naon amalun hiji pagawean afdalu anu leuwih utama min amalihi tina amalna si ahad ilaman kecuali jalma qala anu nyarios si man misla qaulihi kana cariosan seperti cariosan si iman awajada atawa nambahan si iman. Jadi cek urang mah eta teu dilaporkeun di jalma dina poe kiamah amalna nu leuwih afdol tinimbang nu diucapkeun eta ku si jalma eta seperti nu diucapkeunana. Wa Ibnu Majah sareng ngaluarkeun kana hadis Imam Ibnu Majah an Ummi Hani tampi ti Ummi Hani kana hadis kieu cenah la ilaha illallah ari la ilaha illallah eta yasbikuha henteu mayunan kana la ilaha illallah naon amalun hiji pagawean wala tatruku jeung moal ninggalkeun itu la ilaha illallah dan ban kana dosa. Jalma nu ngucapkeun la ilaha illallah mah nyaeta moal matak nyesa dosana teh urang.
Wa Turmudiyu sareng ngaluarkeun kana hadis Imam Turmudi, wa Nasa'i jeung Imam Nasa'i an Jabir tampi ti sahabat Jabir. Abdul Dzikri kana ucapan kana hadis Abdul Dzikri ari pang utama dikir eta la ilaha illallah. Wa abdulu doa sareng ari pang abdolna doa eta alhamdulillah. Wa Nasa'i sareng ngaluarkeun kana hadis an Abi Sa'id Al-Khudri tampi ti sahabat Abi Sa'id Al-Khudri. Ti saha Abi Sa'id Al-Khudri? Imam Abi Sa'id Al-Khudri teh nyaeta anu kantos ngubar anu kasireud langir teh ciduhan Fatihah. Ani Nabi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nyarios Kangjeng Nabi ngariwayatkeun ieu. Qala nyarios saha Musa alaihi salam Kangjeng Nabi Musa alaihi salam nyarios kieu cenah. Ya Rabbi he pangeran kami, alimni mugi ngawurukan Gusti ka abdi sayan kana hiji perkara. Adkuruka anu bisa eling cenah dikir kami ka Gusti bihi ku eta se. Faqala maka ngwalar Gusti Allah, kul ucapkeun ku anjeun Musa la ilaha illallah. Sar Gusti Allah ka Nabi Musa teh ucapkeun cenah la ilaha illallah. Faqala ngawalar deui Nabi Musa, ya Rabbi Gusti cenah kulu ibadika ari saban-saban hamba Gusti eta yaqulu. Nah cenah eta mah biasa atuh hamba Gusti tariasaeun ceuk Nabi Musa eta ka Gusti Allah. Hada kana ieu lapad. Inama uridu pastina kami mah ngamaksud ceuk Kangjeng Nabi sayan ceuk Kangjeng Nabi Musa teh sayan kana hiji perkara tahu suni anu tangtu spesial cenah kanggo abdi mah Gusti. Atuh la ilaha illallah macan eta mah hamba Gusti nu sanesna ge tariasaeun cenah. Abi mah hoyong nu khusus cenah Gusti spesial ti Gusti kanggo abdi. Faqala ngawalar Gusti Allah, ya Musa, he Musa, law anna samawati sab'i lamun tetep sanyana pirang-pirang langit anu 7 subhanallah. Wa amiruhuna jeung anu ngamakmurkeunana itu sama isab'i goiri anu salianti kami. Wal ardina sab'i jeung pirang-pirang bumi anu 7 ju'ilat eta dijadikeun samawat al ard wal ard langit jeung bumi dihijikeun pi kapatin dina hiji mangkok na hiji wadah. Wala ilaha illallah jeung lapad la ilaha illallah pi kapatin da wadah nu hiji deui. Lamalat maka yakin pasti condong ieu timbangan mangkok la ilaha illallah bihina ku lapad la ilaha illallah. La ilaha illallah cenah kitu. Nyapelekeun tadi nama Nabi Musa teh kana dikir la ilaha illallah. Ceuk Gusti Allah teh ya Musa, lamun seug eta la ilaha illallah ditimbang sanyana langit nu 7 bumi nu 7 dihijikeun dina hiji wadah, la ilaha illallah dina wadah nu hiji ditimbang pasti bakal berat eta wadah nu lapad la ilaha illallah. Wa Abu Ya'la an Abi Bakrin radhiyallahu ta'ala wallahu